Eh, dah. Gila mah aku aing di WA-an ti tadi. Aing geus madang ngalapan. Saya sih ayo. Jing keur marabar euy. Kuat aing udah kurang hiji beo. Mau HP? Pan aing teu mawa apa keur dicas. Tara mawa HP cek aing bawa jeung casana jeung colokana. Di imah teh ka dieu. Buat lo mabar ya, main kerek di download dah tah. Udah gene hero dan aing mah. Heula jung balik heula yeuh. Aing geus ieu geus persiapan lu tah. Geus ngieun ieu buil. Buil nana tapi ieu na make mage top eta teh. Ih, maneh mah hayu wae pake nana. Tu nana mah meureun Mang Jugul heueuh. Aing mah pake ieu we lah. Pake saber. Saber roam ning biasa. Keur OP bisa na nasi sana ieu nama duh. Menggila pokokna saber mah. Dah aing mah. Nya aing kudu balik deui mau HP. Sengkilang jeblogna tuh tas hujan. Lah urang mah nempokeun enak mah lah. Oh, jung bawa mah HP na ka imah balik heula jung daripada ngaganggu ka aing nyeuleuun wae. Jung balik heula jung jung. Jung. Ujung balik heula lah bawa HP yo. Kurang hiji soalna da ieu teu boga jung bulian nih. Jung buat balik heula jung. Ih, aing mah da barcek itu. Jangan tuh udah gua kemarin. Balik heula. Mun tadi balik ke tuh aing. Maju beo beo maju. Tegak beo tegak. Kan pada ngabula deh lo lagi. Kan ge rapi di download aing mah. Heeh. Aing mah anu kalecik aing mah ieu mah. Nu aing retrina salah kalau mau prime shoot. Aduh, ah aing kuotana beak. Ah, ah. Cek aing mau pakai pulsa we. Geus lah engke deui we tuh. Ieu pakai pulsa dah. Geus lost streak ye lah. Geus we aing mah geus lah. Aing taep kalah rujit Aing aing. ge bulu di mah duh kalecin aing mah. Geus mijuri gula teh nya. Aing. Gas, login. Yuk. Ya geus pinoh empat HP aing. Login batu manggosan heuh beo. Terus si beo ge diganti main cacing. Sia kalah ek login naon atuh batur manggosan. Si anjing menyang geusan ieu aing tas mau HP balik. Mau HP ka mana cuma lila-lila teuing atuh da batur mah. Geusan tadi ge. Kumaha aing kudu mau HP tadi. Tungginan balik lila-lila teuing. Aing tungguan tungguan sia mah. Is. Dari Sudi kumaha? Beo, kumaha sih aing saya geus beunang beo? Semuanya diincar ti baheulanya teu beunang-beunang aing ah. Beunang can si Euis? Si Euis saha atuh Mang, da aing mah teu nyaho si Euis mah. Aing ge Eris tuh Mang Eris si tonggo. Ah, sia mah sok api-api teh nyaho. Pak unggal nongkrong geus sia teh sok nguruskeun keur ngadeukeutan si Euis, keur ngadeukeutan si Euis. Ngetobrut nih. Heeh tadi. Kumaha geus beunang geus aya perkembangan. Heeh beo sia mah lah sok api-api kitu. Ayeuna teh malam minggu kalagian teh di alongan. Ah, sia mah sakedeung deui geura ek ngalong indit aing mah. Curiga euy. Ih, na Euis Euis saha atuh tobrut segala. Da aing teu nyaho kana tobrut mah aing urang mah jalmana Islamik nih. Ah, sia mah sok api-api pan balad sia do si Euis Euis teh. Ning aing ngobrol sia sok si Euis Euis anu. Ah, sia mah kumaha beunang teu? Mun kira-kira teu beunang diatur ku si Kido. Ujung tuh geuwat diantar cenah tuh ku Mang Bojek. Bisi ku si Kido manten sangkilang si Kido mah mun sok ngegaracang aing kan ke. Naon sih mah sok jadi ka aing lah. Si mah sok kitu eta teh aing mah ih moal beo aing mah tara tara kitu ieu. Ngan mun erek mah erek diantar ku aing, erek ayeuna. Yo beo lah ayeuna we geus ke. Mumpung ngalodo. Ke mau hujan manten. Lah pasti teh mun nu kitu nya mun nu dak kieu saeutik we do pasti teh sok lumpat kitu disampeurkeun ke jamana. Masa ke dagang chicken cenah sia teh ka si Wiwin cenah. Terus ganti kan urang Marga Jaya sia teh ngaran teh do. Lah sia mah info ti mana eta hoax eta mah kehed. Sia mah sok nyahoanan lah ngomong bedana tuh. Ieu malam minggu tapi teu isieun kieu. Bari asa rada bau kembang melati ieu. Duh. Buah-buah si hantu. Ah, nyawa aing mah teu kaambeunah naon. Teu kaambe kembang melati, teu kaambe naon. Nu puguh mah asa bau hitut sia mah lai hitut meureun heueuh bau sia ta. Di kalah bangseng bau hitut aing mah. Aing tadi pak pelengcing saeutik tuh pan. Pas madang anjing sambel nih jadi nyeri beuteung. Ah gitu. Itu teh da teu kuat aing ditahan mah. Si kalah gering. Ieu teh ongko bau melati teh ongko bau itu cia lah ya aing mah. Jadi kombinasi teh bauna teh. Ongko gandeng di bangkong. Oh, anu basan kamari teh neng. Anu pas dur maghrib anu balik tas nembak. Cenah di ieu oh dipegat kunti anu sukuna untang antung dina eta dina pasaran. Kumaha teh eta? Heueuh ngan eta teh antung-antungan teh eueuh sukuan cenah. Eueuh sukuan eta mah heueuh beok nya maneh. Coba di daster heuh bodas. Di daster. Heeh. Ah, nya jurig di daster aing mah meureun dilipen. Kapan sapancen jurig jeung awe ayeuna ge. Oh, ketang awe ayeuna mah taro bruto. Heeh. Lah kasarieun sama bahas jurig teh aing lah. Jangan galau we lah ayeuna mah. Sok galau. Tarikan atuh. Sok. Udah aku hanya diam pan-nya, tah laguna ge tuluy dia. Dia. Sekali inget kasih Sarti heuh sia udah. Jih, sia masuk kasih eta deui wae geus eta mah sudah kandas lah. Sia. Aku juga sebenarnya suka sama kamu, tapi bohong. Akankah ku mampu?